Dara Manglur. Wilujeng nencing ti Barcelona. Ya orang hayang nyarita lur. Menih bara rosan di ima. Hayang traveling. Gagal wae. Kumaha urusan nanaya tepit. Urang oge. Urang hayang kopi mang, sok nyian kopi mang, orang ngobrol cing lama. Gara-gara si kopi. Halo lur, udah. Hara rese. Rek kaluar imah ditanyakun ku polisi. Sok atuh mang, telepon urang. Mirain dit mane kopit?